Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin imamul muttaqin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
meskipun ayeuna geus kalangtung sasi Rajab, ayeuna geus kana sasi Sa'ban. Alhamdulillah doa-doa sadaya diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Di paparinan kabarokahan dina sasi Rajab, oge dina sasi Sa'ban. Mudah-mudahan urang dilebihkeun kana sasi Ramadan. Sasi anu penuh ampunan. Selamat tinggal corona dan selamat datang bulan suci Ramadan gitu. Nah kalau lagi ada pembahasan saudara, termasuk kemarin Isra Mi'raj. Alhamdulillah orang geus ngalaksanakeun kagiatan memperingati Isra Sina Mi'rajna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memana geus ayeuna 20 abad masih yang itu kahilangan relevansi dengan Isra Mi'raj. Alhamdulillah masih kena seueur anu memperingati. Nah eta buktos bahwa hiji kejadian anu luar biasa eta teh leres-leres kejadian anu teu bohong. Salah sawios nulis nyebutkeun lamun eta perkara bohong moal mangkudeun bertahan dina salama 1400 tahun. Sedangkan ieu teh 1400 tahun. Berarti eta ciri kejadian waktu hari teh yakin benerna. Isra Mi'raj urang kudu yakinkeun sanes kedah ditampi ku akal. Sabab aya nu memang kudu ditampi secara iman, aya oge anu ditampi secara akal. Mana moal biasa di naon namina teh di wilayah secara eksak atau nanti secara ilmiah itu eta oge sami dina naon namina teh dina Isra Mi'raj memang moal biasa masih bisa bola profesor eta atas kahoyong Allah tanya sanes kahoyong manusia. Nah dina Al-Quran disebutkeun memang Al-Quran sanes buku sejarah tapi dina Al-Quran seueur muat karena sejarah-sejarah zaman kapungkur. Cobi tingali dina Al-Quran seueur sejarah ayeuna diciptakeun Nabi Adam, sejarah disiksana kaum Samud, disiksana kaum Fir'aun, disiksana kaum Nabi Shalih, seueur termasuk nyaeta Isra Mi'raj. Disrokan sareng dimi'rajkeun Nabi Agung Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu masa lampau, masa yang telah lalu. Gitunya. Nah tadi teh ya, jadi masalah yang tilu. Masa lampau, masa sekarang dan masa yang akan datang. Kemudian jalmi anu beriman dianggo eta teh masa anu geus kalangkung eta dianggo nyaeta temperatur atau nabi dianggo kamu memperbaiki di masa hari ini atau nabi di waktu ayeuna. Lamun kamari ngalakukeun kitu teh salah poe ieu mah diomean. Jadi poe ayeuna kudu leuwih halus batan poe kamari nya kitu teh poe isuk kudu leuwih halus batan poe ayeuna. Nah eta mah harus ayeuna waktu kamari ayeuna sareng badoga. Dina Al-Quran disebutkeun ka surah Bani Israil ayat 1 anu tadi diaoskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Supaya seorang lantung gampil memahami kana ieu ayat. Orang ditinggali per kalimatnya. Kalimat awal itunya disebutkan subhanalladzi maha suci zat atanapi maha suci zat anu gitu. Upami ditinggal dina segi barabar eta teh kalimat subhanalladzi teh kalimat ijaz. Naon kalimat ijaz? Kalimat anu ringkes tapi maknanya luas gitu. Dina bahasa Indonesia waktu manawan bangsa sinonim mukarrar itu kan.
Upami saur bahasa Arab eta kalimatna ijaz. Ijaz teh kalimat anu ringkas tapi maknana luas. Katanya isina padat, singkat padat. Subhanalladzi ta eta teh kalimatna kalimat tasbih. Kalimat tasbih. Nah, dina eta subhanalladzi aya nyaeta kalimat anu tersirat dina atas untuk dimunculkeun nyaeta lafzul jalalah alias lafaz Allah. Takdirna kira-kira subhanallahilladzi gitu. Maksud sidat Allah alladzi anu harus sama gitu. Subhanalladzi maksud sidat naon ieu maka disebutkeun kalimat agung. Jarang-jarang Allah dina ngulingakeun atanapi dina ngadawuhkeun hiji kejadian luar biasa name kalimat tasbih. Seperti kejadianana diciptakeunana Nabi Adam itu kejadian luar biasa, tapi tadi kawitan ku kalimat tasbih. Dilewatkeunna naon kaum Samud kana jero taneuh akibat berat Allah dengan kalimat tasbih. Bala tentara Fir'aun dilewatkeun dina naon dina laut dengan kalimat tasbih. Tapi Isra sareng Mi'rajna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta manggon dikawitan kalimat tasbih. Subhanallah al-husna maha suci. Allah berani wani nyata non ku kasucianana atanapi nangguhkeun kasucianana kamu kalaresan Isra Mi'raj. Maha suci tina naon? Maha suci tina sagala kalemahan. Maha suci Allah tina sagala kakurangan. Maha suci Allah tina sagala kakemampuhan. Wani Allah majamin karena nyakna Isra Mi'raj ku kasucian anjeunna. Subhanallah. Subhanallah maha suci dan Allah majamin untuk kasucian anjeunna karena kalaresan Isra Mi'raj. Muka dua, subhanallah, subhanallah itu kalimat tasbih. Urang pada umumnya bahwa dina agama teh naon disebutkeun ibadah tersebut. Aya disebutkeun ibadah anu berat modalna oge berat. Contoh seperti ngabangun masjid. Ada masjid teh ibadah berat. Papanasan, tengah poe, ngabutan awi, ngabutan adu, ngabutan dan bersih jeung sajaban pakawean berat. Modalna oge berat. Modalna oge berat. Nya. Terus teh. Ya terus sabaraha we dah. Malah cukup 100.000 mah masjid. Pagawean oge berat, modalna oge berat. Asupna nu berat makan. Mau jemesiana istiqomahna paling utama. Istiqomah betul mah. Nu kadua berangkat ka tanah suci. Pagawean berat, ibadah berat. Di situ ada ibadah luar biasa. Sholat wajib berjamaah sebagai Imam Maliki mah salah sahiji nu ngasahkeun sholat teh nyaeta berjamaah. Imam Syafi'i diurang sunat muakkad. Lamun cek Imam Maliki teh berjamaah teu bisa sholat. Maka kalau jamaah sae bahkan aya anu 40 dinten. Tuh di mana di Nabawinya kan. Itu kami lupa. Nah, eta diurang mah sunat muakkad, maka sakabung mah kudu berjamaah oge jeung kitu. Alasanna teh saya nyalakan saya berjamaah. Nah, kalau lagi sadayana
dina ibadah teh berangkat ke tanah suci nu disebutkeun haji padangan berat ibadah berat nya kitu modalna berat menurut hukum ekonomi kurang sekian puluh juta berat kamu kurang anu teu mampu maka berinyana dialatan kamu berangkat ke tanah suci mah nyaeta kerja anu kaduga katanya kerja anu kaduga aya deui ibadah teh anu berat tapi modalna ringan naon saur puasa sekedap deunya sasase deui saur teh padahal eta teh ibadah anu berat nah cepone teh mah gampang tinggal tong dahar tong minum geus kan gitu aman sah puasa asal diniatan nanti penting sah wae puasa padahal anu berat nama esensi tina puasa yaitu adalah menahan hawa nafsu oke lah lapar bisa ditahan tapi kadang-kadang orang teu aya di amarahaneun amat tuh bisa ditahan dah makan tuh ya naonna gara-gara puasa tetap aman oke lah minum dahaga bisa ditahan tapi kurang teh gek dina gara-gara batur ngobrol ke batur terus ya naonna gara-gara sauna esensi tina puasa anu paling beratna nyaeta menahan hawa nafsu. Nah lapar jeung nyingna malah entengnya udah pisaheun tinggal am-am sahur tigra udah ngokot salat deui sare deui udah masak sare udah maghrib beres kan ibadah namanya gitu. Da urang tetep wajib ikhtiar mah gitu. Nah seperti itu. Jadi dina disebutkan ibadah serupi aya oge anu ringan ibadah teh modalna ringan naon disebutkan dina ibadah teh nyaeta sauragama kalimatut thayyibah kalimat anu sae mana macakeun tasbih macakeun tahmid macakeun takbir macakeun istighfar macakeun tahlil subhanalladzi eta teh kalimat tasbih adalah ibadah anu ringan modalna ringan teu boga wae pisan beda di baca Quran teu adas haram hukumna tapi macakeun tasbih subhanallah tegaluh adas wae sah nah intinya mata kalimat subhanalladzi eta teh kalimat luar biasa kalimahna anu singkat padat singkat tapi naon pihartosanna sangat luas nu kahiji Allah ngajamin kabeneranana Isra Mi'raj ku kasucian Allah menjamin ke kasucian nu kadua kalimat tasbih nyaeta kalimat ibadah di mana dibaca jantan ibadah subhanalladzi berarti sanes berjalannya bila berarti upami ngaberjalankeun aya anu diberjalankeun tanpa beres tuh asal ngaberjalankeun sana ngaberjalankeun teh entah subhanalladzi maha suci dan Allah anu tos ngaberjalankeun anu tos ngangkatkeun
gitu. Maka percaya tempat ebongna masih hangat kene Rasul biasa berangkat di Masjidil Haram, maka ke Masjidil Aqsa mana Palestina teras Isra teras Mi'raj injeuna duikeun ka Sidratul Muntaha. Tuh. Nah, eta jangan anu berjalan ke sana yaitu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anu ngajalankeun Rasul anu dijalankeun. Allah anu seorang kalimat aktif, Nabi adalah pasif. Allah anu berjalankeun, Rasul anu berjalankeun. Maka seperti tadi oke, kamu menyikapi karena Isra Mi'raj Rasul adalah dengan keimanan, sanes dengan akal, melalui akal melalui. Tapi pun sanes tasabur atosna sanes nyarupikeun. Contoh alif lah. Upami dia kasih gambarna kana motor mampu 15 menitnya. Mampu mana? Nah, 15 menit dia. Berarti waktu sekitar 30 menit. Kurang anjing-anjing Allah terus naon ibarat naon salin gak kana jaket rak diamot. Nah, nyana kunci motor cetrek dikurungkeun berangkat. Namun cek dina film berangkat. Duit mana? Di Singapura. Di Singapura kembali deh. Di dia jam genep pas. Berarti di dia jam 6:30. Ternyata dinas eta JPT aya sireun nangkon. Nya sireun urang mah terang. Aya sireun nangkon di dinya. Dugi ka masyarakat muntah masalah di jalan. Nah, eta sireun labu. Mabuetan dengan tikungan dina 120 cepat banget. Dugikeun ka dia 6:30. Sisir hijau buru-buru tiba-tiba ternyata jaket. Bebas jangan sirup dari kepalanya. Wahai kan sasirun kuring dia mesti singapan jam bener di dia. Tapi kadir teh 6:30 kaget sirup saja. Wah temannya Cibaruan kasih ngapain pulang balik setengah jam cek sirup saja. Benar orang dia setengah jam. Dia jam genep baru dari tadi 6:30. Sing orang teh nampa dina jaket. Coba aya sireun ditanggung pangpa kasih ngaparna. Kalebak we heula. Kalebak kira-kira nepi setengah jam mah. Bukan sebar ketinggung. Namun sirup eta nu leumbang sorak bukulan tarang di bawah eta sireun teh. Setengah jam bisa bolak-balik kasih makan. Tapi cek tadi puntennya, sanes pas aku sanes nyarupikeun, tapi supados urang kacerna gitu. Nah, contoh kecil, contoh alit gitu ya. Nah, makanya percaya, maka tina Isra Mi'raj anu imana kanal beuki kanal imana. Anu mamang mah kalah balik deui kana kakukuran. Contoh waktos Rasul meningatkan bahwa mantena parantos Isra Mi'raj udah diberikan ke mana ke Mekah diingatkan ke para sahabat waktu salita para kaum kafir Quraisy waktu salita nyebutna benar Muhammad segelo kan gitu makanya di dia ke Palestina di Palestina kalangan tijib buat itu dinutugikan kamar Sidratul Muntaha aya paling tinggal dia umur 1 itu bahkan pakai boga gacan tiis anu kan dugi ka Sayyidina Abu Bakar wa sarita cek Sayyidina Abu Bakar saya ternyata muslim Rasulullah Muhammad oh Rasulullah boro-boro kursak itu leuwih ti kitu oge kami mah percaya
As-Siddiq. Abu Bakar Siddiq kenging gelar As-Siddiq dina waktu sareng. Tapi nu sanesna seperti sebenarnya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Laina kalah kamu jauh ka Rasulullah. Benar ya manusia sedia kalau ya jadi gitu kan. Murtad Gitu. Cita. Nah, seterusnya maka tu ayat Isra Mi'raj eta urang kudu ningkatkeun keimanan. Kita di asal Rasul diberjalankeun. Tuh, usaha ieu kahoyong Allah. Kahoyong Allah. Ari geus kahoyong Allah mah biasa hukum hati. Da sering urang ngomongkan kitu. Seringnya cek maksud urang mah yang kieu, nah jadi mah kitu. Terkadang kahoyong urang teh sajarur jeung kahoyong Allah. Cek urang keur butuh duit ayeuna teh eta teu meunang dagang oge. Nah, hari isukna keur ngopi urang teh cek rasa mah nyaho saya teh teu boga. Teu baraha teu pati baraha tuh ya teh. Kudu nyung we datang. Memere eta mah buka sedekah kana urang. Alhamdulillah tuh pada orang itu mau kamari dan datang teh aing kahoyong Allah. Kisah eta jam saha jeung duit teh? Eta mah bisa we gitu. Isra sareng hakikat. Hakikatna memang di Allah. Syariat lewat tangan-tangan hamba nade. Ti makhluk nade. Isra Mi'raj nu diperjalankeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu berjalankeun Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Allah berjalankeun ka hamba. Nu disebut hamba hiji nyaeta berarti aya ruh sareng jasad. Aya ruh sareng jasad. Sabab lamun jasad itu mau disebut hamba bakal disebut mayit. Soal ayat jalmi itu ayat Tuhan mau boleh disebut nama mayit mal hamba. Nu kadua ayeuna lamun roh unggul henteu jeung jasad kira-kira lamun ayeuna aya aya kukulintingan Juri kita mah. tah aya juri bisa disebut juri aya roh unggul aya jelema ditangkeun plastik sok aya kumaha Juri kita mah. duh awe geulis di mana jalan rona ditangkeun urang ngeplos kira-kira cicing mah kitu atuh ngejar Kabur. roh unggul tanpa jasad nu disebut abdi nu disebut hamba itu adalah roh sareng jasad sareng jasad. Mata sanes nimpen kanjeng Rasul teh Isra Mi'raj. Duh sareng jasad. Isra Mi'raj kanjeng Rasul teh. Mata disebut abdi. Aku urang ge abdi kan gitu. Da urang ge aya jasad ya. Hirup. Urang ge berarti sarua abdi. Memang mun abdi urang. Ngan beda aya perbentenan. Rasul mah diakui ku Allah. Ari urang mah urang aku-akuan abdina Allah. Contoh ningali dina TV aya BCL. Terang BCL. Bunga Citra Lestari anu kamari geuneunya. Oh, anu mana no? Tidak mau baca BA. Jahe Korban sinetron. Cek maaf boleh ningali tadi ya kalau bawa gitu kan. Aya deui bae dia mah kalau bawa kudu nyumpet BCL ke Jakarta. Pepenak jeung ngaran Rahmatullah saur BCL kalau bawa siksa ayeuna perbandinganna anu nonton ningali ieu mah kalau misalkan ayeuna urang aku-akuan hamba belum tentu diakui Allah hamba. Belum tentu BCL si eta jalma diakui Allah. Tapi lamun geus disebutkeun ku si BCL na berarti geus yakin eta Allah. Tapi itu no terkawin mun Ka atas teh. atos. Eta mah contoh narapa kali narimana ieu mah. Kitu nya. Rasul diakui hamba Allah.
Lain aku-akuan tapi di aku Allah. Nya Rasulullah terus di aku ku Allah. Terus dari nya. Hari Brahma persakaran Apa? ngaku dan tadi aku secara kamu Rasul teh menunjukkan kali aku itu teh jelas hiji memang kata takdir Allah Subhanahu wa taala anu kadua anjeunna dina waktos harita yakin pasrah maka Allah terus jadi hamba Allah untuk jadi hamba naon deui untuk jadi hamba dunia untuk jadi hamba pemajikan, untuk jadi hamba taman, untuk jadi hamba dunia saja. Tapi kebetulan Rasul hamba kamu. Di waktu saya kan terus diulingakan para kiai, para ustad, para ajengan, pakai bahwa di waktu saya teh amul huzni, nyata tahun kesedihan. Ya Rasulullah ku Gusti Allah ditinggalikeun sifat kamanusiaan sedih sama bahkan sarita bahasa orang asal orang berpangkas itu apa gitu kasarnya tapi tetap Rasul nyata yakin bahwa Subhanahu wa ta'ala dan kalau sarita sudah nyebarin Islam dari Toib berangkat ke Toib beda jeung ayeuna datang ajengan wah disambut sadiakeun kopi na rokok naona sangeuna susutuna Rasul waktu katoib ditapina pina alingangka luar biasa kesedihan Rasulullah teh sarita tapi Rasul henteu sarita oke mulai mati keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala makanya Rasul aku hamba anjang kurang ari ngaku hamba Allah nari teman angka pusing oh deui wae Allah lah udah ya kadang-kadang ada sholat lah udah dia pegawai jam ambil kan mau kewe yo nya sini nyebut hayang aku hamba Allah tapi dunia masih kena Allah nya Rasul tetap keyakinan Allah maka Allah diakui hambana Allah. Allah terus berjalan ke Rasulnya yaitu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam di Masjidil Haram, lebih ke Masjidil Aqsa. Kamu tahu tujuannya? Hiji tujuan Allah nyata Allah nyalira mukminin. Nuka dua tujuan Allah nawan nah Isra pada saat Mi'raj dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditinggal dengan ayat sabadana linuriyahu min ayatina linuriyahu min ayatina pikeun ningalikeun kana kakawasan Allah ciri-ciri tanda-tanda kakawasan Allah diantawis Rasul dari Isra sareng Mi'raj ka mana ka Sidratul Muntaha. Rasul di perjalanan menak serupi-rupi kejadian anu mana eta kejadian teh nyaeta salah sawiosna ciri alit kakawasaan Allah bahkan Rasul biasa jalan-jalan ke surga Rasul biasa anu neraka ya di perjalanan ningali jalma anu teh nyakar-nyakar lumutna terus cakar mas boleh deh masih yang cakar di perjalanan begitu Jibril hari atas jalma naon gitu Rasulullah itu teh umat anjeun anu mana waktu di dunia teh eta teh sok ngadu-ngadu ke kaduna kan ieu nah si eta kamari mana panggil jeung si eta kata kamari masih ieu anu nah gitu panggil si eta jeung si ieu lain bener atuh tah saperti kitu betulnya eta teh ulang sekitar muka dua tah coba kapal itu umat anjeun teh mah
di neraka dicakar terus bener kalau tukang ngadukeun. Nah maka kurang kayaknya baingan rasul wal khairan au liyasmu cakeun saya we gitu nya sayana rengawana mah tong kumaha tuh langsung keneh saya repeh hari teu terang mah gitu. Oh macam mata ditamahan tuh aya deui ngalangkung nuju motongan ilatna letahna nolol tutut ari ieu naon Jibril ieu teh cenah teh jalma anu sok ngupat anu sok ngobrolkeun kagorengan batu tuh nah anu sok fitnah sok ngagosip cenah eta teh maka jangan nanti bakal dekat ku sorangan naona letahna. Nah, terus tah eta teh umat anjeun nu mana waktu di dunyana sok ngagosip wae. Lada cenah bener eta teh kalakuan kitu heuh kalakuan kitu. Dalam tema eta lain kalakuan kitu disebut teh fitnah. Ari gibah hari ngupat ngomong berarti naon eta mah nyaritakeun kalakuan batur anu goreng gitu. Nyaritakeun kalakuan batur anu goreng nyaritakeun apa berarti nyaritakeun bohong anu nya si eta mah nya dalam bohong berarti fitnah lain gibah beda deui bahasa oge anu fitnah nu gibah anu gosip sarua keneh eta teh bae jaga atau kembali deg-degan wae tah sorangan. Aya deui di perjalanan dan benar teh eta desah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan jadi nu tertalanur terus ditandurkeun ditanceunkeun eta bini eta dibuka geus nangtung deui geus kalmeng ari teu ari ieu cenah naon Jibril iya umat anjeun anu sok daek sodako tuh ya teh umat anjeun sok daek sodako na bari ikhlas lillahi ta'ala henteu karana era sabab ditampangkeun dina kaca alami ikhlas we lillahi ta'ala ieu mere teh kitu pabeureun gede eueun leutik we eta. Nabi itu tina gede jeung leutik nah teu tina ikhlas. Sok sanajan mudah-mudahan teu ikhlas mah. Di sedekah rokok kan kumaha? Sedekah rokok ka sarua bae. Da makruh teh. Berarti sarua bae. Betul. Niatna anu ikhlas. Komo ieu cenah kana teh ka rokok tapi eta hoyong pangadiakeun ka saha? Kakak mun bakal we. Nah, betulnya hadiah kemuran Allahumma usil sawaba sadaqati saha ila ruhi saha insyaallah ganjarannya duit kamar jelas maka ruhi terus teh Keras kan. ini kali barang teh Beli tekan dia. itu tak ada cenah Bukan sumanget ieu teh. gila itu biasa sok sakitu jam sok sakitu saparapat jam ada kitu tah ayeuna teh langkung kumaha aya beda teh versi teh namanya Mumpung aya morbid. kena 2 jam atau eta mah penganiayaan dan pengajian bapak-bapak nikmat ngopi urut ngajang simkuring macam berpihara biasa mah oke lah Ikhlas. ya gitu nya bajakan ke ganjaran zaman kumaha dan bener sedekah maka Pak ulah sok disengklek-sengklekeun ka meunang bantuan kade ayeuna terus ngomong menang bantuan lah cenah kudu menang bantuan di pemerintah atau gitu kan sakaya gitu kaya gitu cik ari di mana jam 1 jam berapa jam urang jam urang gitu ya
yang kurang. Lamun ana dieuceung bae kana menang banten, menang dan bantah. Mereka kumpul menang ganjaran ibadah teh ada urang naon atuh. Beres teh. Ah, si Eka wae. Nah, gitu. RT. So, urang. Tuh, urang. Bukan asal mah benar bukan asal dikeun wae asal ikhlas. Lillahi ta'ala. Da bawa ke bare jeung di pemborokan amal jadi ibadah. La talbisul haqqa ala ulah rek ngancurkeun kana ganjaran sedekah bil mahni wal ada. Kunaon kudu digomorokanan. La tantul sedekah gitu. Ulah rek ngabakalkeun kana ganjaran sedekah bil mahni wal ada. Kudu digomorokanan rajin mereka digomorokeun gitu. Ngan kahade deui anu marenang bantuan teh ulah kana aya mah dan pamaren lah urang milik urang gitu. Tingali atuh nepi ka itu tingalina sekali tetah maneh dibere ganjaran dengan pemerintah nikmat di Gusti sing eling kana teu marenang teh sia hiji-hijinya hiji Kemana Ben? sing eling kumaha lamun maneh teu bagian rasakeun tahu itu alhamdulillah saya biasa dulu aja. Kayak nggak kamera itu bukan kamu. Saya murni merah. Udah. Nah gitu. Lama dari ibadah, udah disesuaikan bapak kurang. Nanti aku. Tuh. Pembanyak itu mata kalau ayana usum kalau itu sengklek kan marenang lah yang menangke udah marenang wae itu sing karunya kalau kata eta kan dibere rezeki loba eta teh fasilitas jam ibadah fasilitas kae teh oh alhamdulillah urang menang rezeki ya sekieu diberikan kana teu kapake miskin kajompo kemana deh? Gimana aku? Jadi dua-dua oke, malah istilah sisi karena itu namanya kembali ke mereka ke Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada hakikat nama yang terus di mana? Terus takdir nanti Gusti Allah. Nah itu linuriyahu min ayatina. Kembali kan tadi yang tawisna tujuan nyata tujuan anak kahiji Allah memang atas hak Allah kahoyong Allah dari kesuaian Allah maka bisa dicegah Allah la mani'a lima aqaita wala mutiya lima manata wala qawla lima qadri wala yaqam darajat min qadan termasuk anu wabahayna corona nyari kesuaian Allah masih kesebar puluh ribu naon ge tenaga medis oge nyatet sampai moal malah terjaga. Isdat medis. Isdat medis oke. Ciri eta teh harimau teh eta teh tos ditangkes ke Allah. Tapi saat ayeuna aya berita di Cina, cenah di Wuhan berangsur kulit itu geuning. Pan tidinya asal teh. Lamun memang corona akan mematikan, mulai menyesatkan. Jadi mau mah moal aya di tengah-tengah umur kabeh oge mau dituntun umur gitu. Kesal karena corona cabut. Kesal dengan dia medis ke Indonesia ge aya nu terjadi duwe kamawatna. Hakikat matos kehendak Allah. Tapi orang sebagai manusia, sebagai hamba kudu ikhtiar jeung ikhtiar. Nah dari ikhtiar kasar, nah dari ikhtiar hati-hati. Ikhtiar mana ayatna ikhtiar la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nah maka orang kudu ikhtiar tinggal di usul pilih. Dan maqasid muqaddimu ala jalalatul masalih. Nah kali ini sahabat la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kami merubah karena nasibnya jika orang dari rubah keadaan. Dan bermakasih mukaddim ala jalan masyali mencegah lebih baik daripada
berarti hafal sama cara daerah. Nah, eta. Pada saya pesan pengumpul sarua. Quran jeung Quran. Patut cenah ulah nyalahkeun ka pamarentah, Pak. Ayeuna disalahkeun pamarentah. Urang anu teu ngamahan benar-benar. Cenah ulah keluar kumaha urang barang deui ulah keluar sok hati-hati. Tingali we daerahna lamun memang zona merah memang urang ulah keluar dan cek Imam Bukhari Muslim oke itu. Di mana-mana di tempat beuna keluarga anu mata nggelarkeun maka ulah daek-daek urang ini kana eta tempat. Nya kitu deui. Lamun di eta tempat urang teu aya dinya teu meunang kaluar di eta tempat. Contoh orang Jakarta terjangkit teu meunang harga Jawa. Teu meunang aya daerah zona merah. Naon sababna? Engke bakal nularkeun penyakit. Apa tadi kan cenah kumaha Allah we. Rek jadi jabariyah mah atau qadariyah ku wae. Tanya, panari urang mah hayang terjadi naon? Ahli sunnah wal jamaah. Gitu. Nah, urang mah kudu dicana. Syariat dicana, hakikatna lampau. Ikhtiar kudu. Ikhtiar oge urang wajib. Nah, tanya, maka urang mah kedah nama istilahnya teh menyimpulkan secara negatif tapi secara positif dan memang naon teh pemerintah oge terus kenging wah saya gitunya ada pemerintah oge istilahnya para ustaz paling utama paling para ulama gitu terus kenging ngamusyawarahkeun deui termasuk pas pamari pirang terjemahan bisa berkata terjemahan atau kan antara dari sholatnya barang cenah aya menara ulah jemaah di nyata umat muslim tadi kali wah rame marodel pemerintah teh masih ditutup di kamar riwayat ditutup ke daerah kamar masjid ayo ditutup mana rame tak penyakit nama tong nuyuk ka aing ya betul rame bang masih ditutup di kamar ditutup ke hari-hari lah ditutup ngacaprak hari ditutup ngacaprak ini juga kami Islam ini juga kami Islamnya ku api dari Islam benar jadi tujuan Islam kembali dari kena ada masalah corona mah, sana kebatul. Ku medis. Nu penting mah urang mah keyakinan ka Allah Subhanahu wa taala. Nu tadi we, corona mah diciptakeun ku Allah. Sadaya oge yusabihu lahu ma fis samawati wa fil ardh. Kabeh oge tasbih ka Allah, termasuk si corona. Corona oge tasbih lakuna. Lakuna ka Allah tasbih. Ngan eta teu salah Pak. Kapungkur. Zaman nabi-nabi kapungkur di antawisna ayat sapertoskeun Raja Abroha elehna mah sanes tentara gajah sanes tentara kumaha Babil teh terus ayeuna dina surah Kahfi aya disebutkeun Ya'juj wa Ma'juj jaga terus akhir zaman Ya'juj Ma'juj bakal izin tina 100% manusia, salah 40 salakannya Ya'juj Ma'juj berarti 1% manusia aya di alam dunia itu termasuk 1%. Berarti lolobana naon? Ya'juj Ma'juj. Nu mana eta bakal marusak. Ya'juj Ma'juj eta teh dibenteng ku Zulkarnain. Surah Kahfi. Zulkarnain eta teh disebutkeun waliullah. Cek sapali nabi. Tapi sanes rasul. Sabab rasul mah nabi wahyu oge wajib nyebarkeun tabligh. Hari Nabi wahyu itu nyebarkan atau itu wajib tabligh. Jadi ayo Rasulullah plus Nabi. Rasul berarti Nabi, tapi Nabi itu berarti Rasul. Nah, cek sapali Nabi, cek sapali oke ada nanti aulia kata Nabi wali Allah. Zulkarnain ayo kasutun dunia paling beta bumi. Dan kemarah itu memang ayo kasutun dunia.
dunia pakai orang dugi. Kayak tengah-tengah dunia dugi. Nah, jadinya dipenang dari sarang yang dimana tukang merusak segerombolan, tukang merusak makhluk Allah, tukang merusak. Waktu cerita Zulkarnain disebutkan diantawisna ku para ahli Korea dirinya kamu ngabenteng kata antara dua gunung di benteng ku Zulkarnain di benteng ngawal tambaga sareng besi kumaha cenah karena kudu diburu panangan kan kakawasan Allah nya terus kakawasan Allah terus kahayan Allah nya terus gitu ketiasa kumaha contoh dari misalnya sok aya nalika terus kahayan Allah Nabi Ibrahim digebruskeun ka seuneu anu sakitu angkul-angkulanana saberes aya teh seuneu Nabi Ibrahim teu aya kabur sugan buk salamar atawa rasukan sa cuir teu aya malah ada di Pak tiris. Nah, dina Al-Qur'an disebutkeun kuni badar wasal yana kuni badar wassalamun ala Ibrahim gitu kan. Kudu jadi yang jadi seuneu jadi tiris kamu Ibrahim. Wah, coba aya teu moal cenah ngaranna ayeuna oge lamun ngacakeun kalimat eta urang bisa cenah jadi kepala muslim. Cobaan bacakeun asup kana naon kana dalam tanah insyaallah bakalasan. Ya insyaallah bakalasan. Dari Nabi Ibrahim harus koyo Allah. Lalu dikurusin cek Allah nya moal panas nya. Nya nah kitu. Nalika terus kang ya Allah. Nah, kalau dari pamasan saya kurang kiatkan keimanan ke Allah Subhanahu wa taala di samping urang ikhtiar. Contoh surah ikhtiar baru urang tawakal. Nah, itu langsung saya. Jadi tidak surah Mi'raj urang niatkeun kana nganalkeun kana keimanan. Tujuan anu sanesna nyaeta Allah marentahkeun salat anu 5 waktu jam teh anu talina 50 waktu jadi 5 waktu kurang nah perintah coba nanti perintah puasa kan kemuaran cukup betul ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam cukup nanti ibadah haji cukup terima zakat cukup terima ayat. Tapi yang sholat tidak cukup mengalusurkan ayat. Demikian kan Nabi langsung dipanggil ke Allahnya tah nasbi oke kan sholatnya sangat istimewa. Sangat istimewa. Kedudukannya maka kasawaran kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama masalus sholati fid dini kamasali roksi bil jasad pastina ari misilna sholat fid dini dina agama kamasali roksi bil jasad seperti kan mastaka dina naon dina jasad sholat nah eta seperti kan mastaka urang sabalina hadis teh nyebatkeun as-shalatu dunia salat teh agama tah misilna salat dina agama teh eta teh sapertoskeun membina awak manusia mastakan contoh deui adalah cepet kacerna sapertoskeun aya babaturan ka urang nepak kana sampean gitu kirana orang aman kadang-kadang muntah mana nepak deui kana tak coba lamun aya kunyung gini ceplak ke sirah nanti keplak gitu mastakana coba dikeplak itu amat mah mastaka istimewa dina jasa. Nah, kedudukan sholat di agama nyaeta
kama salirok seterusnya nalika ieu geus teu diwarnakan maka kan itu ada diwarnakan berarti bisa aman oke benar wajib-wajibnya sholat perlu di sholat ari perlu tempat atau nanti sholat lain istilahnya ngabungah ke Allah ayeuna urang betul melaksanakan sholat khusus urang sholat fardu teu kaliwat lain ngabungah ke Allah sawu kamana salam dunia taat ka Allah kabeh moal mata kaluhuran kana derajat Allah sawu kamana di dunia manusia mandu Allah kabeh kita ka Allah moal mata kurangan kana kakawasan Allah jadi ada manfaat sholat tersaha manfaat sholat adalah berkurang maka dina kalimah nawe seseuna api mis sholat dirikeun sholat lain ikmali sholat lain ikmali sholat lain migawe sholat dirikeun sholat migawe mah ukur cukup ngalaksanakeun cupar tina kewajiban tapi ngadirikeun lebih tina ngalaksanakeun kumaha tuh sageusna urang ngalaksanakeun sholat sholat dilaksanakeun di luar sholat kudu aya istimror atau napi kesinambungan kesinambungan kudu aya realisasi kudu aya realisasi kontinuitas lah itu bahasana jadi kudu aya tina tesbah ngalaksanakeun sholat urang teh ajaran dina sholat dibawa kana kehidupan sehari-hari mana diantawisna hiji berangkat ikhlas lillahi ta'ala nalika urang ucap takbir Allahu Akbar urang ikhlas rek aya ngadenge rek turun ngadenge rek katingali batur rek katingali batur urang karana Allah kaagungan Allah Allahu Akbar ikhlas bahwa urang kana kehidupan sapopoe dina rek tuturun ka batur tatalang ka susah rek sodako arek migawe naon bae urang kudu ikhlas karena Allah eta urang mah daek tetep gawe lah we anakna daek sote urang mah naon dipigawe eta kerja bakti teh nah urang mah aya baru naon aya maksud saya nalika urang geus teu diagaan urang mah nah eta can kami ikhlas tuh jadi kumaha ikhlas keun we tuh urang penting ngalaksanakeun adapun di perorangan adapun di sebagian makhluk Allah kadang-kadang henteu pikaresepkeun urang da kadang-kadang mah eta teh justru jadi naon namina teh hanya perintah Allah eta teh ditulung ya Allah contoh ayeuna misal aya ini calik anakkeun warung atau napi anakkeun rukuk nu 2 tingkat itu murah aya pamuda keur ngadepkeun ka bulu dia meunang serempung jangan hanya nanti kita lakukan mohon harewe nyalse akhirnya sini lempang masih deket ke tengah jalan nyana kata itu nepi karena kemudian jalan karena sisi jalan itu dicana bangunan akan tuh cek sok cek logika orang eta budak bener apa salah kupola dititah tidak nurungan cek logika salah tapi terkadang Allah ngirimkeun anu salah ke urang keur pikeun ngajadikeun pamecek ke diri urang. Harus tenang. Ulah ningali kana kesalahan, ulah ningali kana hinaan di batur ka urang. Tapi urang ningali kudu kanyeun hinaan eta. Gitu. Kata sudah. Yang diri yang. Nah, seperti itu. Coba lamun sini eta dipikeun bae ku sahabat ku pamuda teh. Si eta
lewat sesuatu merekat ini yang mama gitu kan contohnya misal ada bulan hirup dalam mereka laksanakan ikhlas mari kan nama tong hayang istilah karana gitu karana dalam keturunan tuh salah dulunya awal paling tersebar dengan takabur itu ilmuna udah enggak aja kan berharga gitu gitu misal ilmunya misal cek aja berkah orang teh nah terus itu dari masalah harian yang kena meremis walau kayak ditantu hanya aja mana itu cenah itu Ngarona kira-kira tadi atau naon istilahnya kasar kan kurang kayak ikhlas kan gitu atau nanti orang kayak umudang umpamanya tadi kita gitu udah gede sekali minta ke orang kang makanya berkah jangan saya udah gede minta nah saya gitu jangan kita manggul salon bang ikhlas lillah kurang DKM menang soal orang ikhlas karena mau oke dah aku iblis oke lain kurang ibadah iblis terbalik kan gitu abah wasat pada titik jadi takabur tuh masih cicing di surga di keluar orang macam orang ke surga sesuai dengan takabur benar tak? Nah gitu jadi ikhlas orang sok orang ikhlas dengan melaksanakan sholat bawa ke kehidupan sampai orang bagaimana saya tambah kalau ke orang nyari HP orang mantuan nabi barang itu nah selesai itu orang nyari HP wajar HP manusiawi orang itu manusia biasa ngandali kaya mengganggu lantaran ingat wae kayak itu mahulah atau salah saya ikhlas guna melaksanakan sholat maka kurang untuk dibawa dengan kehidupan sahabat itu adalah mendirikan sholat lain kursakan ikmal sholat melaksanakan sholat nuka dua kurang dulu tawa contoh kita sujud tadi teh mastaka paling dipus di guna jasa cek kasarna potong suku hiji ditetek masingnya bisa hidup panangan ditetek sebelah masih bisa hidup dua anak masih bisa hidup tapi dipotong turunna tihang kopeana bisa hidup mah rada swak tiga lamun aya kene mah hirup Bu lamun belum pangan ada istirahat paling dikusti paling dihormat orang beda nalika sholat rata jeung dambal sampean bahkan eta anu sok ngerakeun jadi berubur nah anu sok ngerakeun bujur sekalian kurang dipet biji orang di hadapan orang jelema ngerakeun dan waktu sholat bisa jadi berubur atau orang nah dipet so merah ya ayo mulai sabujur ayo mulai maka dari orang lagi sing di lapangan dia loe geus biasa mah teu teraeun geuning si ayu ul ya gitu jadi kadang-kadang dina waktu sholat dina sujud urang kudu tawadhu urang kadang naon kudu rendah diri bawa orang karena kehidupan sapopoe bawa orang karena kehidupan sapopoe dah teman-teman ulang rasa orang loba naona loba duniana anu teu boga ulang rasa teu boga gitu samaran inna akramakum indallahi jadi yang mulia Allah, mulia di hadapan Allah adalah diukur dari ketakwaan. Lain berbeda kalau dunia, lain
beda loba duitna dengan caranya bakal menang kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu. Nah, jadi tawadu. Urang kudu tawadu. Ulah pedah urang guru, pedah urang kajian, pedah urang RT, pedah urang RW, ada urang terus di hakikat mana, terus dinongger, terus ditakdir oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu katieu manfaat dina salat nyaeta bakal tenang hati, tenang kehidupan. Dina waktu salat saat kuliah anu henteu musuh oge, insyaallah waktu salat bakal tenang. Moal aya usiran hutang, ingat kana hutang sakitu dengan asana jarang. Salat kuliah henteu musuh ka Allah. Dina waktu salat hate bakal bawa kana kehidupan dia nasab poe. Sing tenang we, keun we. Ora ada cenah batur maka, kadang tuh mesti beli mobil. Kadang amat tuh mesti beli naon sawah, mesti beli emas, mesti beli tanah aja segala rupa. Keun eta kan mesti atur ku Allah. Terus diatur ku Allah. Ini udah mulai gitu. Orang jajan kalpa, bukan itu Pak, kalau ibu-ibu ya ibunya ngawel gitu, terus tinggal batu-batu, kayu yang kalpa gitu. Jajan kalpa Pak, madu itu 5.000 atau 10.000. Membeli namanya 5.000 gitu, mengalir sampo. Batu itu tinggal di batu mah balanya teh seharinya, terima ya sampai beli sampo 5.000. Kurang bayar, tutur ternyata membeli balanya loba. Nah, kayak setengah barangnya loba dihitung itu wah 200.000 kurang aja kurang 5.000 nah bayar 5.000 pas keluar buat obrolan tuh nih anu loba cocokan anak kudu loba mayar mah modal satu nah jangan udah ternyata mayar pun cukup mayar bayar desa yang 45.000 tah jaga jadi yang bisa anu loba dunyana wayahna kakalila di hisabna urang pada saeutik saeutik tere-tere ka surgana kan gitu mulai kata langsung dicek oh ya kan bogalan langsung ka surga alhamdulillahnya coba yang loba ditanya pula gitu jadi mana ya dipakai naon ya yang sejaman ngeureun gitu tah yang teu kenal di gue ngarah repeh mah eta keluar bahasa wah ada orang usaha atau kieu wah teman keneangan kayak itu teman-teman itu pas waktu aja gua kan naon lah kan rieu aja orang-orang nafsu di sarua pas ya mah dari kemarin bawa ke alfa tuturkeun balanya loba sampai di jalan aja kalau tanya anu ka urang teh kalau teh dia teh mata boga urang teh lu bisa Pak mikir dulu kita majikan mudah-mudahan sih saroya majikan orang sekalian soleh tenang hati sing tenang bawa ketenangan hati salat urang bersolat dina kehidupan sampai sing tenang tuh menang duit dari Allah alhamdulillah ente menang alhamdulillah bisi lamun terus menang orang bisa jadi takabur kalau dalam mana terus diukur rezeki besar kamera besar ade mau aku tidak tahu sakit tapi sedikit jadi Allah laku meningan Allah wa'alamu antum la ta'lam Allah laku meningan orang wajib make baru sah harga saya segitu namanya harga saya sakit tuh simpel kan merata simpel Isra Mi'raj hiji eta teh kehendak Allah Subhanahu wa taala astagfirullah nu kadua eta kejadian robaniyah saha kejadian teh aya kejadian kauniyah aya kejadian robaniyah kejadian kauniyah
eta anu berkaitan sareng kausal kata nabi hukum alam. Misal ayeuna ya dituna itu Gunung Merapi ibaratkan tahun 82. Nah eta tiasa diteliti sabab eta mah berkaitan sareng alam. Dia tiasa diteliti. Waktu tahun 82 anu diteliti Gunung Merapi di Jawa, Gunung Krakatau di Selat Sunda. Tiba-tiba menggelung mana? Gelung. Nah eta kejadian korbannya, kejadian kaunia mah anu tiasa di anu ilmuwan lah pasana ayeuna ditaliti tiasa ditaliti. Oh ayeuna kan geus maleus gunung loba anu ngomen para ahli geologi jeung ahli fisikanya. Oh itu mah kejadian alam. Aya oge anu ngomen sareng alam terus naon istilahna teh enggan bersahabat dengan manusia. Semua aya kejadian Rabbaniyah mah nyaeta kehendak Allah. Contoh aya naon nalika aya budak tamtu aya minum jeung bapak. Nalika urang ningali budak pasti aya bapak. Tetap biasa disebutkan eksak kata Nabi ditaliti secara eksak. Kata Nabi kaunian. Iya bapakna ya budak. Tapi Allah sanggun kekuasaan Allah ngadamel budak tanpa bapak, tanpa ilmu. Saha? Nabi Adam alaihissalam. Saha bapak Nabi Adam? Saya Nabi Adam. Allah mampu padahal penelitian kalau anak budaya imam minta Allah mampu yang terus kehendak Allah. Ayo dalam kejadian Nabi Adam kurang diteliti secara akal bucat akal Nabi Adam kalau kafir gitu ya sok aja Nabi Adam diciptakan dari setiap hamba cari di surga dikeluarkan di surga kan surga kita tidak mau namun dipikir apa mau anak tangga boleh bapak. Nah secara lalu kita lihat secara eksak anak berarti ayat kolot ayat kinung ayat Allah sanggupen nyen budak tanpa ayat bapak Siti Maryam Nabi Isa alaihi salam mukjizat Siti Maryam adalah mempunyai anak tanpa yang bapak. Ngan hanya di akhir abad 20 dia loba mukjizat anu nyainan ka Siti Maryam. Betul? luar biasa anugerah. Nah ayeuna teh mukjizat akhir abad 20 gitu. Kok ada itu dapat tapi berapa anak gitu. Milik. Nah, Siti Maryam ciptakan Allah. Saat Nabi Isa alaihi salam. Bukan malaikat Jibril, bukan Nabi Isa. Padahal Siti Maryam tidak pernah keluar. Itu mujizat. Kamu zaman ayeuna jigana bukan mujizat bukan naon. Silakan. Allah sanggup nyiptakeun budak tanpa ilmu. Sah. Nabi Sis alaihi salam. Waktu sarita Nabi Adam sareng Siti Hawa nuju naon? Nuju kesehatan. Cek bahasa ayeuna gitu. Para budak kan cek kuring anak teh gedeuna di bapak. Cek tahu moal. Cek kuring mah anak teh gedeuna di indung. Oke, kita berikan. Nah, ayah bayi kamu tadi hari apa? Dia bayi kamu.
Cimanena Siti Hawa makhluk anu Nabi Adam janten Nabi Sis alaihi salam. Allah sanggup menciptakan budak ini. Bisa di Adam. Mata lebih kayanya so turunan sapapa dina nasa namanya kan parmin ya, lampu kiat kadang saya ini lampu kiat kadang saya ini tapi dinya mata ayo tos kawin Allah mah nyawa biasa di loba-loba ayo tahu ke urang hirup kecekurang yang benar jangan benar kurang yang miskin capek orang dari benar dia lebih jalan untuk kecepatan yang mengalih kapal mana tindra saya mana kena Allah nungguan panuk sampai tengah sore nah dunia orang sing tenang orang hanya mau pintu Allah Subhanahu wa ta'ala santai we ambil penggeruan kalem nah itu nah kalau di Serena jaga di antawisna simpulna hiji Isra kita cerita oleh Allah yang kedua adalah kejadian rohaniah terus karakter nah jadi anak dulu berusaha akan usaha setiap kehidupan orang teh nyata dijadikan ibadah. Ya, contoh seperti tadi mata kalimat diawali ke kalimat thayyibah itu memang supaya di kehidupan orang teh dijadikan ibadah. Tompol kali. Obatna ngajaga karena bahwa orang sebagai hamba Allah. Ulah jadi hamba naon, ulah jadi hamba setan, ulah jadi hamba naon dunia, ulah jadi hamba budak, ulah jadi hamba pemajikan, ulah jadi hamba naon oke, kudu ngajaga kasih jadi hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kalimat Isra Mi'raj teh nyaeta ujian. Nya seperti sunahna Nabi Sulaiman alaihi salam dikasihan kebenaran Allah Subhanahu wa ta'ala hampir setengah dunia. Jalma itu pembenar-benarna masih se-Asia oge eta moal mampu ngabenaran ngan nyaina ka Nabi Sulaiman alaihi salam. Nah kayak gitu. Paling ayeuna loba duit dina ATM, loba emas dina peti. Coba Nabi Sulaiman alaihi salam. Emas dipakai koral atau gimana? Coba kalau mana? Nah gitu. Ayah mau ayah. Imamnya dipakai emasnya koralnya emas. Ayah mau. Nabi Sulaiman. Nah tapi Nabi Sulaiman dikatakan pasauran Nabi Sulaiman. Al-Quran mengingatkan hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur. Ieu teh tina anugerah Allah, ieu teh tina karunia Allah. Lihat diwani jadi ujian. Ashkur nah kuring teh bisa syukuran. Am akfur kata Nabi kuring teh kufur karena nikmat. Gitu. Nabi Sulaiman. Dompet Allah selalu lupa. Ieu teh ujian. Nya sami wae miskin gitu. Ieu teh ujian. Kade kapakiran itulah soal kapakiran deket karena kapukuran sing dianya kurang malah jadi kufur. Nah kalau dari pembahasan saya jaga kurang insyaallah biasa pengen nyimpulkan tina Isra Mi'raj ieu mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan Allah Subhanahu wa ta'ala panjang bersuatu kali biasa ibadah Allah Subhanahu wa ta'ala. Melaksanakan sholat satu maha antara kewajiban orang sadaya ternyata tepat karena syarat sinakan kerukunan. Oke pampang orang sing biasa ngadirikan nyanak karena kehidupan sahabat pelajaran di waktu sholat berarti
biasa di sana karena jalan karena kehidupan sama poe urang gitunya bahwa urang dina sholat teu meunang naon teu meunang kaditu kadieu hate kurban segala terus pembacaan dugikeun ka tina ruku da tina nangtung kana ruku karena nangtung deui tina kana sujud teu dipegat tina bacaan kunaon takbir intiqal Allahu akbar sangkan kurang pancing hati kurang pasaha Allah subhanahu wa ta'ala kehidupan dunia itu kurang bising lalu terus-terusan bagus katanya berusing lalu orang bahwa segala rupiah harus ditakdir ke Allah subhanahu wa ta'ala sakit kata nanti asal mendengarkan yang mudah-mudahan ayat manfaatnya wabil khusus atau menyalam